Assalamualaikum Pak Ustad. Waalaikumsalam. Ka mana, Box? Pak Ustad, Eh, kumaha ada? Pop, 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 pop. Social distancing. Nya mohon siap. Ka mana, Box? Bade ka masjid Pak Ustad. Bade tadarusan. Oh, mohon atuh sae pami kitu mah. Kumaha, Box? Puasa lancar? Alhamdulillah Pak Ustad. Piraku atuh geus gede puasa teu tamat. Ai Pak Ustad kumaha? Manawi puasana lancar? Alhamdulillah, piraku atuh aing tos nyepeng tasbih puasa teu lancar mah. Tapi eta kunaon dugi ka keluar Cipanon kitu? Bade tumaros pami keluar cai soca cai panon ti siang nuju saum batal henteu manawi Pak Ustad? Insya Allah henteu, Bok. Nyeri mata atau ditinggal kawin, hah? Kieu nembe teh Pak Ustad. Mamam baso lada teuing. Eh, atuh eta mah batal, Bok.